بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربي صل على النبي، يا ربي اغفر لذنبي، الله يا ربي طهير لقلبي، الله يا ربي سهل لذنبي، يا ربي صل على النبي، يا ربي اغفر لذنبي، الله يا ربي طهير لقلبي، الله يا ربي سهل لذنبي. كي الله مجيء دوجيكن رحمة سلام كجون جنان عالم سرم سدا amal ibadah sing dilanggengkeun, iman Islam mugi ditetepkeun. Nun Gusti nu janten pangeran mugi tetep rahmat kajungjunan sareng mugi dosa dihapunten, bersih hati miwa diri dihapunten. Nabi Muhammad panutan alam jadi paming fin sadaya alam putra aminah Sayyid Abdullah Ramanan tersalah. Wajib orang tumut ke anjena, bari mapai agamana, lamun orang ingkar di anjena, pasti orang menang bebenduna. Hei Allah mugi nang tayungan ka umat umat di akhir zaman, lamun gaduh jalan perjuangan, tangtu wireh Gusti mah anu berehan, mugi abdi maut mawa iman. Hei Allah mugi nyubadanan kana doa najal manu iman, wireh Gusti anu bereha mugi abdi mah.